icom lai bapana ieu icom oge anggape sarua jeung sindai tina ikatan masalah ieu da aya nu dibedakeun mah tina ikatan ieu mah ai masalah anak timbal mah eta mah ikatan anak timbal tapi ikatan akidah ieu ada ieu teu bisa dipisahkeun ikatan akidah ya anu bahan teu hancur ikatan kalau tidak aya kena ku hancur ikatan anu pun aya kena hancur kena akidah iya benar begitu terus kan Malik ya. Oke ya itu gambarannya seperti tadi mengenai kenapa ngaji teh kudu kieu gitu ya barusan udah dijelasin tuluy dina episode nu kadua ya rencangan sarua sama-sama bujang walaupun kemarin tertunda mengenai kajian yang kemarin tapi udah lihat di YouTube ya. Kita lanjut sedikit dulu sebelum membahas mengenai terkait keimanan. Ada hadis yang menjelaskan dari baginda Rasul diantaranya kullu mauludin yuladu ala fitrah. Setiap yang dilahirkan itu dalam keadaan suci. Jadi setiap bayi yang dilahirkan dalam keadaan suci. Suci apa maksudnya? Belum terkena noda-noda dosa dan kesalahan. Karena memang belum tahu apa-apa. Gitu. Nah, kesucian seorang bayi itu yang akan mempengaruhinya menjadi kena noda-noda kotor, noda-noda rendang akibatnya ila abawaihi kedua orang tuanya. Jadi kesucian seorang bayi itu lahir dalam keadaan tidak berdosa, tidak punya kesalahan, nanti tergantung kedua orang tuanya. Nah, kita membahas dulu mengenai orang tua. Yang dimaksud orang tua ini siapa? Nah, kalau umumnya kita mengartikan orang tua mungkin ya, faktanya kalau di kampung ada bapak dan ibu, betul gak? Tapi yang dimaksud dengan orang tua di sini, ya, orang yang dekat dengan kita, orang yang dipertua oleh kita. Kalau pas kebetulan orang tuanya meninggal, sementara dia hidup bersama kakeknya, orang tuanya lah, kakeknya itu adalah orang tua. Gimana kalau orang tersebut diadopsi oleh orang lain, bukan orang tua sendiri? Itu juga termasuk bagian dari orang tuanya. Nah, tergantung nanti orang tuanya ini yang akan mengarahkan kepada si bayi tadi. Apa jadi Nasrani, apa jadi Yahudi. Si orang tua. Nah, saya akan membahas dulu mengenai orang tua. Orang tua adalah orang yang dipertua yang ada di sekitar kita. Balik misalkan kita ke rumah. Di rumah itu ada siapa? Kita hidup bersama siapa? Apa sama kakek? Apa sama nenek? Apa sama memang orang tua yang melahirkan kita? Itulah orang tua. Yang dimaksud dengan orang tua itu secara umum ada 3. Pertama, orang yang menyebabkan kita lahir ke dunia, bapak dan ibu. Atau yang dimaksud orang tua termasuk guru. Guru yang dipertua oleh kita. Karena guru adalah digugu, ditiru, digugu, ditiru terkait kebaikannya. Nusalana mah ulah si guru ge. Nah, termasuk orang tua yang ketiga, siapa dia? Adalah mertua. Dosa sama mertua dan dosa sama orang tua yang menyebabkan kita lahir, termasuk dosa terhadap guru sama. Selama kesalahan kita itu ada hubungannya dengan perintah Allah. Artinya selama guru, orang tua menyuruhnya kepada perkara-perkara yang memang Allah suruh, kita wajib taat. Tapi ketika misalkan orang tua dan mertua dan orang tua kita pribadi misalkan menyuruh perkara yang tidak sesuai dengan aturan Allah, itu tidak wajib taat. Jadi dosa, gitu maksudnya. Berkenaan dengan ucapan ini karena hadis Rasul, la ta'ata li makhluqin fi maksiatillah. Tidak ada ketaatan kepada seorang makhluk manapun kalau untuk maksiat kepada Allah. Jadi taat itu kita lakukan ketika memang perintah Allah.
Kalau larangan, siapapun orangnya jangan mau, gitu. Jadi sekali lagi yang dimaksud dengan orang tua, orang yang dipertua oleh kita. Bisa orang tua yang menyebabkan lahir, bisa orang tua adalah guru, bisa juga mertua yang menitipkan anaknya kepada kita. Itu juga bagian daripada orang tua. Gitu. Oke ya, paham sampai dia ya? Gitu. Nah, kepribadian kita akan terbentuk oleh orang tua. Pas kebetulan dia berarti seorang guru akan terbentuk. Kalau gurunya baik, kita akan kembali ikut baik. Kalau misalkan yang diajarkannya salah. Nah, makanya kita punya potensi untuk mendengar. Alhamdulillahnya jangan tuli kan. Mendengar potensi dari Allah kita gunakan untuk sami'na, mendengarkan ucapan-ucapan Allah. Tujuan ngaji kita hanya untuk ridha Allah. Ketika tujuannya untuk ridha Allah, berarti apapun yang sekiranya mengundang ajab Allah, kemurkaan Allah, jangan kita lakukan. Itu. Makanya pada saat rek ngaji kudu kumaha cara menyiasatina. Biasanya ngaji sok ngantuk, heula tibeurang. Pakai waktu. Biasanya begadang ge giliran malam Kamis mah upayakeun kumaha carana sangkan peuting teh giliran ngaji ceria. Itu bentuk perjuangan orang, bentuk perjuangan anu real gitu. Ulah sahayunya we kumaha kewe dah. Teu bisa gitu. Ulah sampai naon pada giliranna misalkan orang pugu-pugu rek tujuanna ngaji. Nah, karena tujuanna hayang menang ridha Allah. Karena ngaji yang benar itu duduknya rapi, fokus menyimak sami'na. Gitu. Jadi cara segala-galanya benar gitu kan. Jadi itu badan madep hati mungkir. Paham tuh? Badan madep hati mungkir. Badannya ada di sini. Tapi hatinya tidak fokus. Ada di mana-mana. Jauh-jauh gitu. Itu can hadir. Nah, termasuk tidak fokus bagian daripada yang sami'na ya. Bagian termasuk orang yang sami'na mendengar berarti ketika dia apa yang disampaikan oleh ibarat pembicara katakan kita nyimak di situ gitu. Baru itu ngajian terbaik ya. Kita akan kembali ke mengenai keimanan. Oke. Jadi awal wajibin alal insan ma'rifat. Itu dasar hukumnya. Kunaon orang kudu iman. Jadi kita diciptakan oleh Allah. Kalau kita diciptakan oleh Allah, berarti kita apa? Sebagai apa? Sebagai makhluk Allah sang Khaliq. Tanda makhluk Tanda makhluk apa? Tandanya makhluk yang diciptakan pertama lemah tuh, kurang. Buktikan sekarang tahan napas. Tahan napas. Sedetik, 2 detik, 10 detik, 4 detik, 5 detik, itu ngapa aduh kuat keluarkan. Berarti lemah. Pertanyaan di balik nu lemah aya nu kuat teu? Pasti aya nu kuat. Saha sang Khaliq anu nyiptakeun urang mah makhluk nu diciptakeun. Nah, hiji tah. Jadi anu ngaranna naon? Anu ngaranna makhluk mah lemah. Anu kadua terbatas. Salat, buktikan. Napas kurang ketika asup berapa detik? Tarik coba napasnya. Ayo mual 1 menit, narik napas. Mual kan? Paling 1-2 detik, 1 detik, 2 detik ditarik. Paling hebat 2 detik. Ditarik ke jero. Terbatas tuh. Keluarkan. Berapa detik keluarnya? Apa keluar terus? Ente atau kajero terus? Terbatas kan? Nah itu bagian dari tanda nama makhluk. Lemah nanggeus buku tadi. Nahan napas terkuat. Terbatasnya jelas. Balik itu mah Ustaz Duri ganteng lainnya pun mulai keriput. Ada batasnya. Nah ente lagi ganteng-gantengnya nih. Mudah-mudahan ganteng itu dioperasikan untuk ridha Allah, menyimak ilmu. Jangan ganteng jadi gangguan telinga, akhirnya terbuka ilmu.
bahaya bikin orang keterbatasan ujung-ujungnya teu disyukuri ku Allah kurangnya karena pendengaran orang teu disyukuri kena bahaya kena hati-hati. Nah, kemudian membutuhkan yang lain, namanya juga makhluk pasti membutuhkan yang lain. Nah, kalau memang makhluk pertama terbatas, lemah, membutuhkan yang lain, siapa ini yang kita butuhkan? Maka kalau kita ingin sukses bergantung kepada sesuatu, maka sesuatu ini ya yang harus tidak ada di antara tanda kita. Maksudnya gini, udah kita mah jelas lah ya, makhluk terbatas, membutuhkan yang lain, kemudian lemah karena namanya juga diciptakan. Yang hebat, yang tidak lemah, yang tidak terbatas siapa? Allah. Karena bergantung kepada sesuatu yang terbatas mah pasti kita akan ada ruginya. Kalau kita bergantung kepada sesuatu yang ada lemahnya, pasti dia juga butuh yang lain. Nah, kalau kita mau menggantungkan diri kita hanya kepada Allah Sang Pencipta yang tidak lemah, yang tidak terbatas dan tidak membutuhkan yang lain. Siapa dia? Allah Rabbi. Allah segala-galanya kudu ka Allah. Sesuaikan ucapan kita, jangan dipalsukan dengan kalimat pada saat kita lagi sholat. Inna sholati, sesungguhnya sholatku, wa nusuki, dan ibadahku, wa mahyaya, wa mamati, hidup dan matiku, lillahi rabbil alamin, hanya semata-mata ingin ikut aturan Allah yang mengurus seluruh alam. Jadi yang mengurus seluruh alam ini siapa? Allah. Pakai aturan siapa? Masa Allah mengurus alamnya pakai aturan manusia? Allah mengurus seluruh alamnya pakai aturan Allah. Makanya kita sholat dan segala sesuatu hidup kita dikorbankan untuk ikut aturan Allah. Logika sederhana gini. Mun isuk-isuk matahari dari mana? Dari sana. Nah, pagi-pagi matahari terbit dari ufuk timur. Seiring berjalan waktu sampai pada gilirannya terbenam di sebelah barat. Saban hari gitu jalan terus deh, nanti isuk aya deh di situ terus gitu kan. Terus begitu bulan mah tipeting datang mah panon poe mah timbulan, bulan mah tipeting. Itu udah diatur oleh Allah. Coba lu dibalik cek bulan teh aing yang timbulan berbenturan ke planetna. Apa planet? Bumi planet, matahari planet, Jupiter eta ge planet, Mars, Pluto dan segala macam tek-tek bengek nu teu nyaho kabeh. Eta planet lamun teu diatur ku aturan Allah bertabrakan. Jangankan teu jalan misalkan satu hari, satu jam teu jalan. Kan porosnya jalan ya. Aya nu cicing misalkan ya planet ngebentur. Bahaya bisa jadi kiamat. Nah, mereka itu diatur oleh Allah nurut. Yang tidak nurut siapa sekarang? Manusia. Jadi yang diatur ku Allah, anu nurut mah diatur ku Allah. Ngadenge tertiba heula misalkan matahari tabrakan jeung bulan. Pernah tuh? Pernah. Karena narurut. Matahari bulan narurut segitu hebat, segitu gedena. Kunaon orang misalkan sebagai manusia di tengah ilmu, sedangkan bekal kita sangkan bisa ngikuti aturan Allah supaya tidak bertabrakan dengan sesamanya. Gitu. Terjadi anu ngaranana orang kolusi, korupsi segala macam jeung temen teh sering bacok, sering kadek, sering tonyok teh akibat urang teu nyaho aturan Allah. Bahkan kiai nage dalil gelut geblek. Anya aya ngaji oleh dalil gelut. Emangna dalil aduh. Nah iya, jadi perlu dipahami gitu. Kenapa kita harus iman? Karena tadi, jadi awal wajibin ala insan ma'rifat. Yang wajib bagi seluruh manusia, bukan saja umat Islam, seluruh manusia. Tidak peduli orangnya. Yang dikatakan manusia nanti akan saya jelasin ya. Manusia itu nanti ada tanda-tandanya. Gitu. Kita bicara iman dulu, ya. Bicara iman dulu. Nah. Seluruh manusia punya kewajiban untuk iman. Setelah iman dia punya kewajiban. Konsekuensi orang beriman seperti apa?
Ketika harus membaca syahadat, nah, ketika seseorang sudah membaca syahadat, maka yang harus dilakukan apa diantaranya? Rukun iman yang kedua, sholat. Berarti sholat nomor 2. Nah, sholat saya bisa. Encan orang kayak ada nomor 2 sholat mah. Syahadat nomor 1. Rasulullah tidak jarang mengakhirkan sholat isya karena demi kajian. Silakan saja. Lain berarti orang mengakhiri waktu lain, tapi ngaji dulu karena sholat oke kudu jeung ilmuna, itu maksudnya. Ulanginya. Jadi bukan saja misalkan umat Islam wajib iman, itu seluruh orang-orang non muslim wajib iman. Setelah iman konsekuensinya melalui pintu maca syahadat, asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi bahwa tidak ada aturan yang wajib dipatuhi kecuali aturan Allah. Itu maknanya. Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan yang menciptakan seluruh alam kecuali Allah. Itu makna asyhadu an la ilaha illallah. Dan tidak ada hukum aturan yang harus dipatuhi kecuali aturan yang dari Allah. Dan tidak ada yang wajib disembah. Yang sebenar-benarnya adalah Allah. Kenapa Allah seluruhnya? Karena Allah mah tidak lemah, tidak terbatas, tidak membutuhkan yang lain. Kenapa? Karena tidak diciptakan. Siapapun yang diciptakan pasti butuh kepada yang menciptakan. Tapi ketika misalkan zat Allah tidak diciptakan, butuh ke siapa lagi? Nggak ada yang menciptakan kok. Di situ hebatnya, kita harus yakin. Nah, makna daripada asyhadu an la ilaha illallah seperti itu. Di samping itu, kita nyatakan ya, syahadat yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Gitu. Jadi gini ceritanya, ya. Allah Sang Khalik yang menciptakan manusia punya tujuan. Apa tujuan Allah menciptakan kita? Untuk ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Karena kepantasan yang diciptakan terhadap yang menciptakan apa? Taat. Jadi Allah menciptakan manusia punya tujuan. Seiring tujuan itu Allah ciptakanlah manusia, maka Allah memberikan panduannya. Gitu. Jadi Allah niat manusia kayak panduan anak seperti dealer PT Honda bikin Honda. Aya aturan itu. Honda adalah motor. Kemudian apa? Mesinnya misalkan mesin Honda kene. Kemudian bahan bakarnya bensin. Olina federal. Terus bobot kekuatan anak 200 kilo. Jarak tempuhnya ketika dipakai di porsil misalkan umpama genep jam. Jarak tempuh ketika udah genep jam istirahatkan umpama nih. Kalau salah berarti ya, disederhanakan aja ngomongnya ya. Nah, itu aturan panduan dari sana, dari PT Dealer, dari PT Honda. Nah, lamun kurang aturanana dirubah-rubah. Bahan bakarna kudu bensin malah dibere minyak tanah. Gitu atau minyak peletik. Anjeunna deui olina pupung misalkan oli federal. Dibere minyak. Eta dibere cai. Ayo diacak-acak itu aturanana. Aturan misalkan bobotna ya lamun hayang lila kekuatanana ge Honda misalkan nya. Bisa puluhan tahun. Ukur 200 kilo ieu mah 500 kilo terus misalkan ketika bawaan teh. Kira-kira hancur mah. Hancur. Nah manusia teh seiring diciptakeun manusia diberi aturanana. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk ibadah. Kita dikasih panduannya oleh Allah untuk ibadah. Nah, jadi konsekuensi orang yang sudah beriman, maka kita harus melaksanakan perintahnya. Jadi Allah menciptakan manusia. Bagaimana agar manusia ini paham kepada panduannya? Maka Allah utus utusannya disebut Rasul. Melalui malaikat Jibril, Allah menjelaskan kepada malaikat Jibril dengan bahasa yang bisa dipahami oleh malaikat Jibril. Nurunkan berupa Al-Quran. Jadi Al-Quran itu mulai turunnya dari Allah ke malaikat Jibril dengan bahasa yang dipahami
ya oleh malaikat Jibril dari Allah. Nah, malaikat Jibril turun kepada Rasulullah pakai bahasa naon? Malaikat Jibril ngomong ke Rasul Muhammad pakai bahasa naon kira-kira ngomongnya? Nyampaikan ayat pakai bahasa apa? Bahasa Arab. Gimana kata Allah? Kata malaikat Jibril, Iqra ya Muhammad. Baca Muhammad. Iqra ya Muhammad, baca Muhammad. Kata Nabi Muhammad apa? Ma'ana biqari, aku tidak bisa membaca. Ente enggak abet apa? Wah, ibarat cek bahasa kita. Ente enggak tahu apa saya sekolah kayak gitu. Saya teh nyaho huruf alif amjad sampai iya teh nyaho. Sekolah kayak gitu masa kita maca. Iqra ya Muhammad, tetap di kita. Iqra ya Muhammad, baca Muhammad. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ucapkanlah demi menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan seluruh makhluk. Akhirnya diikuti ta samina teh nah, samina teh dengekeun. Samina terus saya diikuti. Jadi samina kadenge, Iqra dibaca Iqra. Wa atona nurut, Iqra. Begitu disebut Iqra, ti malaikat Jibril langsung ikuti Iqra. Bismi rabbikal ladzi khalaq, bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq, khalaqal insana min 'alaq. Ari urang kudu artikeun deui Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq kudu artikeun deui, da urang bahasana bahasa pasir kaum. Ayo Rasul mah langsung ka arti, da bahasana bahasa Arab. Gitu ya. Nah, begitu disampaikan wahyu oleh malaikat Jibril ke Rasulullah dengan bahasa Arab, maka Rasul Muhammad yang bahasa Arab diutus kepada orang Arab. Kenapa diutus ke orang Arab? Biar bisa dipahami apa yang disampaikan oleh Nabi Muhammad. Gitu. Coba kalau seandainya Rasulullah ya, yang berbahasa Arab, bisanya bahasa Arab, diutus untuk menyampaikan wahyunya ke orang Inggris. Kira-kira nyambung tak? Gak nyambung. Rasulullah ujung-ujung disampaikan sahabat. Nah, dari Allah Al-Quran ya, terus turun ke malaikat Jibril, dari malaikat Jibril disampaikan ke Rasulullah bahasa Arab. Diutus akhirnya Rasul Muhammad kemana? Ke orang pasir kaum, kudu bahasa Sunda. Kira-kira bisa gak paham mah? Mau gak paham bahasa Rasulullah bahasa Arab. Nah, oleh karena itu Rasulullah diutusnya ke orang Arab. Nah, dari orang Arab itulah dia nyebar Islam sampai ke pasir kaum. Itu maksudnya. Nah, berkenaan dengan hal ya, kembali bahwa iman ya, adalah kewajiban seluruh umat manusia yang punya akal. Itu. Oleh karena iman itu adalah kewajiban seluruh umat manusia, setelah manusia itu beriman ada konsekuensi di dalam iman. Apa diantaranya? Ngamal anu soleh, kan gitu. Lanjut deh, watawas berarti watawas sampai sobri terjadinya konsekuensi iman mah. Nah, di antara rukun iman al imanu kita kembali karena takrib. Al imanu tasdikul jazmi mutabikul waqi andalirin. Tolong siapanya ya. Ulangi, Resa. Al imanu tasdikul jazmi mutabikul waqi andalirin. Iman adalah membenarkan secara yakin. Gitu kan. Al imanu tasdikul jazmi. Iman adalah membenarkan secara pasti. Dengan keyakinan kita, di balik yang lemah ada yang kuat. Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mutabikul waqi, membuktikan dengan fakta. Mana tuntutan orang iman? Kudu sholat, kudu puasa. Kalau memang benar iman berarti kita harus semua melaksanakan, gitu kan? Nah, kemudian andalilin, harus pakai dalil iman itu. Nggak cukup misalkan karena iman itu adalah dari Allah, maka yang dimaksud dengan iman itu sendiri harus sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Kalau di kampungnya biasanya al-imanu tasdikul qalbi, misalkan gitunya. Kemudian iqraru bil lisan wa amalu bil arkan. Sama itu juga. Iman adalah membenarkan secara pasti dalam hati, mengucapkan di lidah dan mengamalkan dalam anggota tubuh. Gitu. Di antara rukun iman diantaranya iman kepada Allah. Kita udah paham tadinya mengenai Allah itu tandanya apa Allah? Allah tandanya
tidak lemah, tidak membutuhkan yang lain, dan tidak ada batas. Ulangi, itulah Allah yang layak disebut Allah sebagai sang pencipta, tandanya tidak lemah-lemah, tidak membutuhkan yang lain, dan tidak ada batasnya. Allah tidak lemah-lemah, sampai kapanpun tidak ada lemahnya. Gitu. Kemudian tidak ada batasnya, sampai kapanpun Allah tidak akan mati, hidup selamanya. Gitu. Kemudian apa lagi? Tidak membutuhkan yang lain. Segala-galanya Allah tidak menggantungkan kepada yang lain. Sehingga ketika misalkan Allah di antara sifat wujud, sifat nan, Allah yang 20 yang wajib, di antaranya wujud kidam. Bicara wujudnya Allah bukan seperti wujudnya manusia. Kalau andai wujudnya kelihatan pakai mata daging. Kalau wujudnya Allah nggak bisa dibuktikan seperti itu. Ya. Ada juga wujud ciptaannya. Yang bisa dipikirkan ada 3, itulah wujud. Ya. Kita bicara mengenai wujudnya Allah nggak ke sana cara memahaminya. Jadi buktinya adanya Allah adalah bukti ada yang diciptakannya. Gitu. Ya. Kemudian apa lagi? Nah, saya kembalikan kepada rukun Islam, rukun iman. Di antaranya wajib bahwa Allah itu ada. Di antaranya ya. Rukun iman, di antaranya iman kepada Allah. Nah, yang kedua, iman kepada para malaikat. Anu katilu, iman kepada Coba ingatkan. Antum nabillahi wa malaikatihi wa kutubi. Benar. Karena kitab Allah. Terus yang keempat wa rusulihi. Nu kalima wa bil yaumil akhir. Yang keenam khairihi wa syarrihi, baik dan buruknya itu dari Allah. Ieu kudu asak ya. Masalah ieu lamun teu asak atah, lamun geus atah repot atah mah jadi dangkal. Lamun hirup atah kena moal lakukan naon-naon. Lamun sing hayang cenah ada rasa kowe kudu sing getol nyuruhanana ngajina. Oh kudu ieu urang anteu kucak-kucak. Lagi. Ieu lamun saged teu asak ieu mah urip moalahna. Aduh, ieu mah ngeunah dirasakeunana ya. Iman yang terbangga dengan keimanan pribadi. Ngaku mah iman tapi teu karasa jadi umat yang beriman. Orang beriman itu orang yang hebat. Kalau orang yang beriman berarti orang hebat, berarti tidak lemah. Punya potensi gitu. Ulanginya. Iman adalah percaya. Di antara rukunnya adalah iman kepada Allah. Tandanya Allah, maksudnya Allah itu ya, bisa dibuktikan berdasarkan akliyah melalui ciptaannya. Yang layak disebut Allah, sang pencipta tadi, tandanya harus 3. Pertama, tidak lemah. Kedua, tidak ada batasnya. Yang ketiga, apa lagi? Tidak membutuhkan yang lain, karena namanya juga sang Khalik yang menciptakan. Beda dengan kita mah yang diciptakan gitu. Yang diciptakannya berarti harus apa? Paham, tahu diri kepada yang menciptakan. Iman kepada Allah. Kemudian iman anu kedua ke malaikat. Iman ke malaikat. Malaikat adalah salah satu makhluk Allah anu teu naon, lain awewe, lain lalaki, lain bencong. Tara makan, tara minum, tara naon deui? Tara kawin. Kumaha cara ieu na? Wallahu alam, karena Mang Urip selama ieu teu pernah kapangi. Pokona percaya aya dina Al-Qur'an. Ucapan Allah masalah. itu. Ieu bagian daripada orang beriman kudu percaya karena aya nu ngaranna alam gaib. Gitunya. Nah, iman kepada malaikat adalah bagian daripada rukun iman yang kedua. Di antaranya nandai salianti malaikat, karena jin, karena iblis, karena setan. Aya tadi dia bener wajib kunti, teka bahas, ya. Pokoknya di dia mah rukun iman teh, ya. An urang kudu percaya, kudu yakin, ya. Allah.
alam gaib teh salian ti Allah aya nu ngaranna malaikat, iblis, setan jeung jin. Allah, malaikat, iblis, setan jeung jin. Alam gaib. Nah, itu ngaranna alam gaib nya. Aya ya. Apa itu mah surga jeung neraka gitu. Eta mah tempat ngaranna. Ari mah anu hirup. Allah, malaikat, Jibril, Allah, malaikat, iblis, setan jeung jin. Nah, ieu teh anu ngaranna malaikat, iblis, setan jeung jin makhluk Allah. Makhluk Allah ciptaannya. Ieu ge anu ngaranna ciptaan berarti diciptakan, terbatas ieu ge. Malaikat, setan, iblis, jeung jin, itu terbatas. Itu masih terbatas. Nah, ieu mah alam gaib. Itu seperti urang gitu nya. Nah, kemudian kepercayaan orang terhadap nubiya disebut malaikat, iblis, setan, jin, ya. Cukup percaya. Ulah direkayasa kos kumaha teh nyaho. Kitu ngerti teh? Sanajan misalkan aya film-film anu montek kana urang ngabangkitkeun disebutna maklum musabiqah pemahaman-pemahaman sebelumna anu belum tentu bahwa anu belum tentu setan teh gitu. Itu kayak pocong ini. Istilah pocong, kunti, genderuwo segala macam kuntilanak. Tah ieu teh sebenarnya halusinasi anu gerak anu disengaja dihembuskan kepada umat Islam supaya naon lemah kepribadianana. Sehingga aturan mainnya berani karena benar, anu ujung-ujungna takut karena benar. Aturan misalkan rek salat misalkannya tipe-tipe misalkan kacai kebenaran caina lain di jero, aya di jero di luar ilmah. Aturan berani karena benar, karena canawan ge halusinasi tina film pocongnya. Ayeuna sieun kana pocong lah, karena itu kan padahal mah eta mah teu perlu diyakini. Karena belum tentu pocong teh kos kitu, maksudna gitu. Intina setan mah henteu naon teu bisa ditenyo. Kitu paham teu nya? Ai ngaran setan mah ngaranna ge alam gaib, perkara anu teu pernah naon di katenyu ku panon, perkara teu pernah kadenge ku ceuli, teu pernah terlintas dina hate kos kumaha setan teu nyaho. Gitu nya. Jadi ieu kudu naon? Kudu dilawan ieu, kudu dilawan. Ulah ngagambarkeun setan kos kieu. Ulah digambarkeun pocong teh kos kieu. Ai pocong jelema pae mah dipocongkeun. Naon dimaksud pocong di dieu pan anu sok dibahas dina film-film dina urang-urang sok anu dimaksud setan. Sedangkan setan anu nyaho kos kumaha hati baheula ge. Eta mah kudu sangat sakatna iblis. Ieu mah untuk melawan ambisi dina hate urang naon kabobodo teh nya kasamaran kugama belum tentu setan teh kitu. Jeung deui pan aya setan mah aya dina hate. Terkadang ketika orang ninggalkeun salat malah urang bersekutu dengan anu kudu sieun mah naon kahayang setan ieu jauhan. Ulah sieun ku setan, yeun ku setan digambar-gambarkeun akhirna bikin sebuah naon perfilman. Itu teh sebenarnya naon gitu. Pembodohan kepada umat Islam. Jadi dibalik saja, yeun ke setan, tu cenah di kebon awi, aya ka kebon awi ludeung, teu nyawa teh ngingan kebon awi teh lain ludeungan, eta barangan, sieun rek ninggalkeun tempat salat ka kebon awi. Iya. Itu gitu. Nah, itu diantaranya iman ke Allah seperti itu konsekuensinya. Iman ke Allah teu bisa dibuktikan zat Allah secara kasat mata. Tapi orang bisa membuktikan ayana Allah berdasarkan ciptaanana. Di balik Allah anu teu pernah lemah, teu pernah terbatas, teu pernah butuh kanu lainna, berarti ayana urang. Tahan we napas, mau asih kene teu percaya ka Allah mah tahan we napas. Sabaraha menit urang kuat napas. Boro-boro menit ngurip misalkan 2 menit 2 detik oge geus tungap. Berarti orang terbatas. Berarti orang lemah, di balik lemah asa aya Allah. Sedangkan arek paeh ke bakal tepi kadinya orang kabehan. Dimung-mung ge. Sedangkan arek paeh teh kitu, kakarek bar menit we geus teu kuat. Sedangkan arek leuheul geus paehna teu naon, teu digenir. Geus paehna digenir mah akibat urang membangkang ka Allah. Aku ngeunah-nah hirup. Arek maut. Jadi lamun hirup poe-poe kana maut sering-sering kita tahan napas. Mutu qabla an tamut cek Rasul ya belajar paeh.
kos kumaha karasana pae ulah waka pae da ina tahanin apa sia kumaha mampu na sabaraha menit ngap Gusti kan jalma suatu saat arek eta teh diomong ge kalau teh bilangkeun sampai sarana. Jadi pertama itu yang kurang dipahaminya ia kaitan iman kepada alam gaib. Dituntun orang karena alam gaib teh ya. Sangkan orang percaya karena alam gaib kumaha carana? Pakai metode akal. Ulangi ya, sangkan percaya karena alam gaib orang pakai metode akal. Nah, Allah menciptakan makhluk teh aya yang bisa ditengok, aya yang bisa dicekel, aya yang bisa diraba. Ulangi, Allah menciptakan makhluk, aya yang bisa ditengok, aya yang bisa dicekel, aya yang bisa diraba. Dicekel bisa, diraba bisa, ditenyok bisa, katenyo. Contohnya salah urang jeung urang. Sering tanya tuh, tenyokan tadi. Nah, sering tanya. Nah, aya deui anu karasa tapi teu bisa ditenyok. Naon? Angin. Karasa tetapi tadi Bisa teu dicekel? Teu bisa. Bisa teu usah ditenyok? Teu bisa. Tapi karasa ketika aya karasa. Aya anu bisa ditanya teu bisa dicekel. Mana contohnya? Matahari. Katanya mah katanya cekel. Jauh lagi dicekel, sakitu jauh lagi panas. kita nepi. Aya teh alam gaib teh anu bener-bener gaib. Teu bisa terdeteksi. Dicekel teu katanya, didenge teu kadenge, bahkan digambar-gambari ku teh itulah gaib yang sebenarnya. Saha eta teh? Tadi teh ya iblis, setan, jin, jeung malaikat. Jadi anu artina batur ngomong kieu aya ditu aya pocong ge, ulah percaya heula. Makanya aya setan ngajungkereng kitu. Lain ke setan atuh. Sia setan ngajungkereng teh jeung aing. Nang aya oge sebagian setan ngarupakeun anu bisa ngagoda. Ngagodakeun keimanan. Ngagoda ka jelema halusinasi. Ieu urang asak ieu. Sing asak heula. Jadi ngaji urang di pasir kaum kudu asak balik ti jadi orang iman beneran. Itu. Karena rugi, tadi mesti dijelaskan dibocorkan ke Allah. Wal asli demi masa innal insana lafi usrin. Jelema rugi di mana teu iman. Lamun urang teu paham iman, berarti urang teu ngerti kana iman. Di mana teu ngerti kana iman teu nyaho, di mana teu nyaho kana iman teu di mana teu iman kafir, di mana teu iman sedengkeun kudu nyaho paham. Luas gitu. Lamun misalkan kafir, inna syarad dawab humul kafirun. Panggoreng-goreng anu makhluk melata di muka bumi adalah orang kafir. Karena salila-lila di neraka mau diangkat dari nauzubillah. Langgeng aja ada bebae. Langgeng lah bisina fi aqobah. Tinggal di surat 6, di surat Amayata Sa'alun An-Naba ayat 45. La bisina fi aqobah. Tetap orang kafir mah salila-lila di neraka. Salila-lila apa mah ngomongna? Salila-lila. Eureuna. Atuh eureuna. Batasna. Gitu nya. Salila-lila mah kan ya. Sikian pangletikna naon? Ngaran sikian pangletikna mulut akang. Nu nyaho di dunia ya. Anu pangletik-letikna siki biji. Setelah nyaho we ternyata ibarat mah ngartikeun siki pangletikna teh siki bayem, ternyata lain siki bayem. Siki ceri. So ceri geus asak dibuka siki leutik bener eta mah. Pangletik-letikna siki ceri, buah ceri aya sekian. Lamun siki ceri buahna sabuah ceri teh paneta mah ratusan meureun ribuan bisa jadi sikina. Lamun saumpama di dunia ieu ya penuh ku biji ceri. Sadunia penuh ku buah ceri. Ieu si buah ceri teh sikina cokot hiji satahun. Ke tahun harus cokot deui. Ujung-ujungna beak mah. Beak sanajan triliunan tahun kapanpun pasti ujung-ujungna mah beak. Gitu. Sedangkan segede kieu we siki ceri jona masyaallah ratusan bisa ribuan ya. Tapi jelema anu salila-lina lang teh we nya orang kafir salila-lilana di neraka. Batasna. Saya nyontokeun ana. Jadi kaitan masalah iman seperti itu. Iman kepada malaikat wajib. Anu kadua iman ka naon?
kitab. Iman karena kitab. Kitab anu diturunkeun ku Allah baraha? 4. Di antaranya Taurat diturunkeun ka Nabi naon? Ka Nabi Musa. Kunya aya. Injil anu kadua diturunkeun ka Nabi Isa. Zabur diturunkeun ka Nabi Daud. Kemudian Al-Qur'an diturunkeun ka baginda Rasul Muhammad. Taurat ulangi dibikeun ka Nabi Musa. Ya. Berlakulah Taurat pada saat itu masa-masa Nabi Musa. Begitu turun kitab Injil, Taurat tidak berlaku. Yang berlaku Injil anu dibawa ku Nabi Isa. Nah, seiring berjalannya waktu Nabi Isa diangkat ku Allah masa-masa bujangan. Nah, ke langit. Ayeuna naon? Injil teu berlaku. Datang naon Nabi Daud. Di Daud dipasikeun kitab Zabur ka Nabi Daud. Maka kitab Injil teu berlaku. Begitu naon terus waktu berjalan ya, datanglah Rasul Muhammad. Maka kitab Zabur teu berlaku. Anu berlaku naon sampai hari kiamat ieu mah Al-Qur'an. Rasul Muhammad adalah suri tauladan yang lengkap aya di manehna kabeh contona. Anu munggawa kitab Al-Qur'an. Kumaha hartikeunana kieu? Nabi Musa pernah teu dina sejarahna mimpin negara? Teu pernah. Jadi ketika orang arep nyontok ke Nabi Musa, kumaha baginda Nabi Musa pada saat jadi pemimpin negara. Oh contohna. Lebah dia berarti Nabi Musa itu bisa dijadikan contoh dina lebah bagaimana cara mengolah negara karena tuh pernah jadi pemimpin negara. Nah sekarang sama Nabi Musa, Nabi Isa ya, hidup dalam keadaan bujangan, boro-boro anak pemajikan gitu, boga diangkat, tapi diberi kepercayaan, naon dititipkeun kitab Injil. Nah, lamun nyontoh misalkan ke Nabi Isa, kumaha cara memperilakukan hubungan suami istri dengan anaknya, kebaikannya di dalam konteks rumah tangga. Aya contohna teu? Eueuh. Dan itu pernah rumah tangga. Karena henteu pernah boga pemajikan, boro-boro anak pemajikan gitu boga. Lebadinya henteu bisa jadikan contoh Nabi Isa. Gitu, dan teu boga contohna. Ari nyontoh kumaha urang ka Nabi Isa sejarahna ge eueuh bawa maina boga anak boga pemajikan. Nah, terus nanti Nabi Daud, sanggeus Nabi Isa kan Nabi Daud. Di dalam proses perjalanan Nabi Daud, ya, gitu. Pernah misalkan aya anu ngaranna tatanan negara misalkan, anu ngaranna dina hidup manehna peperangan dalam hidup antara negara manehna misalkan jeung negara lain. Karena Nabi Daud seorang raja. Ya, pernah tuh Nabi Daud misalkan perang jeung negara mana pernah tuh sejarahna. Karena ada kumaha pernah main seorang raja kok. Jadi lain kabeneran manehna mah ibaratna naon? Nabi Daud jeung Nabi Sulaiman teh bapak anak jeung bapak apa? Nabi Daud pemajikan 100, Nabi Sulaiman pemajikan 1000. Jadi raja teh dari bapak ke anak turun. Nabi Daud jeung Nabi Sulaiman mah maneh anu menguasai sehingga teu aya sejarah bagaimana untuk menghancurkan seorang raja. Eueuh namanya ge sejarahna mah jadi raja. Intina proses bagaimana perjuangan Nabi Daud untuk melawan misalkan kemungkaran beda jeung Rasulullah. Gitu. Di Rasul mah kumaha waktu hidup miskin aya sejarah. Dan naon menglahir dina kaayaan yatim, kumaha bagaimana cara contoh dagang aya di Rasul mah. Bagaimana cara contoh jadi pengembala yang baik, tukang ngangon embe aya di Rasul. Kulit lah. Dalam kulit beneran. Tukang kulina jadi tukang dagang, nah segala macamna profesi geus dijalani ku Rasul hingga jadi pemimpin negara. Diterapkan bagaimana hukum Allah. Makanya menanam peringkat disebut ulul azmi yang paling tinggi.
Sampai dijamin kebenaranana, dijamin kesucianana, dijaminan kemurnianana baginda Rasul urang mah Muhammad. Ya. Kehebatan Rasul sempurna, diberi naon kurikulumna Al-Qur'an sempurna, teu bisa naon, teu bisa kena intervensi tangan-tangan orang maya lain. Pan enang anak kitab-kitab lain mah bisa dipalsukeun. Gitu. Injil, Taurat, Zabur bisa dipalsukeun kunaon ku orang-orang generasi kadieuna, tapi Al-Qur'an mah teu bisa. Nah, sampai naon saking hebatna ya Al-Qur'an geus lengkep sagala-galana ulah kudu nyonton nu lain deui. Gitu. Dan seueur. Nah, ada geus cukup aya di dinya kabeh. Cukup keberhasilan aya di Rasulullah. Sampai dijamin kula Al-Qur'an, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Tak keimanan kan ayat ieu teh ulah urang yang contoh-contoh di nu lain. Di mana nian di contoh nu lain berarti mah dipertanyakeun keneh keimanan urang ka Rasulullah. Gitu, nya tata cara thariqah lain. Oh, ayeuna berbagai macam thariqah subhanallah. Bermacam-macam. Bisa sasar urang lamun misalkan teu ieu mah hampura nya insyaallah. Jadi urang seolah-olah nyempelekeun ka Rasulullah. Contoh mas aya di Rasul kabeh, kalau mesti dijamin kebenarannya, bahkan dijamin dina Al-Qur'an, dina hadis. Cek Rasul kumaha? Dina hadis Rasul mesti dijelaskan misalkan. Man ahdasa min amrina hadza fa huwa raddun. Sing sajalma nieun tata cara thariqah aturan anu teu dicontohkeun ku aing, aturan anu agama Islam maka ku aing ditolak. Persieun eta. Ditolak jadi umat Rasul, kurang subhanallah. Kemudian kumaha deui? Rasul wanti-wanti alaikum bisunnati, awas maneh ulah ngeureunnan tata cara anu ku kaula dicontohkeun. Sunah-sunah teh sunah di mana thariqah tata cara belajar teh ieu. Ulah nieun deui tah sakuduna tata cara belajar nu lain. Da cukup contoh tina ti wali songo wae ge nyontoh Rasulullah geuning berhasil. Can mah aya tandingna deui. Mah aya deui tandingna. Teka dunya. Dina ormas oge urang teu kudu mikiran deui ormas anu mana nu bakal kurewe cekel, teu kudu geus aya urang tinggal prak-prakan ada pilihan gitu. Nah, ieu kakar keimanan terhadap malah teu bisa lagi urang geus tadi teh mah geus aya sisihan urang. Ieu daek deui ngariungna kan, ngariungna urang. Teu bisa na wae urang dibere sisihan ku Allah. Sisihan ka lusan. Apalagi lamun urang ulah yang teu bisa ulah. Jadi itu keimanan terhadap malaikat. Cukup keimanan terhadap malaikat, percaya gitu. Nah, anu kurang diikuti terkait karena malaikat. Atau itu mah teu dipikiran, teu diikuti. Oh, contoh misalkan malaikat kumaha contoh ngikuti malaikat aya. Lain deui contoh ngikuti Rasulullah aya eta mah ke dijelaskeun nya. Eta contohna berupa Al-Qur'an. Ai malaikat mah aing kudu kumaha sangkan iman ka malaikatnya. Lamun iman malaikat syarat naon? Misalkan sugan malaikat tah misalkan nya bisa ngaleungit, kudu bisa ngaleungit lagi gitu. Pokoknya malaikat teh teu dikocek-kocek, iman kana malaikat kurang percaya. Oh, Gusti abdi samina percaya kana bahwa malaikat aya dina keterangan aya dina Al-Qur'an gitu. Ayeuna iman kana kitab, iman kana kitab mah nyatana kitab Al-Qur'an anu ayeuna atuh urang ikuti we. Mana laranganana? Mana perintahanana anu aya dina Al-Qur'an. Anu ngikuti we aya bukti urang anu ngaji nama kiai lah nya kirang ngikuti we urang anu gawean patutna. Iya gitu. Terus iman kana naon? Ka Rasul. Malaikat kitab Rasul. Nanti lu tah. Rasul anu wajib urang nyaho nya. Ieu teh lamun dina ieu mah aya 25 rasul. Dimulai malaikat dimulai naon? Seperti masih kan ieu pertanyaan mengenai Rasul kan di antara Rasul mah anu dibere naon? Dibere wahyunya. Tuh. Pokoknya urang nyaho heurana eta mah. Rasul-rasul urang nyaho. Jadi kayak perbedaan antara Nabi jeung Rasul, gitu kan? Ai Rasul mah seorang laki-laki yang diberi mukjizat oleh Allah untuk disampaikan kepada umatnya dan diamalkan oleh pribadinya dan disampaikan kepada umatnya. Itu namanya Rasul. Ari Nabi mah seorang laki-laki yang
melanjutkan aturan wahyu dari Allah yang diberikan kepada seorang rasul, kumanya dilanjutkan. Itu perbedaannya. Jadi pokoknya orang percaya bahwa Allah menurunkan wahyu melalui Rasulullah. Ya. Wahyu disebut risalah berupa Al-Quran, ay Rasul nyatana Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta rasulna. Gitu. Nah, anu kaopat naon? Iman kepada kitab. Kitab apa tuh? Allah, malaikat, kitab, rasul. Nah, kemudian anu kalima hari akhir. Maksudnya hari kiamat. Jadi kiamat bakal terjadi. Ya. Kajian rek kumaha wae ge sanajan can terjadi oge, tapi tanda-tandana gitu. Anu ku Rasulullah mesti dijelaskeun itu mesti jelas aya gitu. Karena setiap salian ti Allah disebut nama makhluk. Setiap makhluk terbatas membutuhkan yang lain dan lemah. Wajar ku akal ge kana kaanteur teu kudu dalil tulisan, ku dalil akal ge moal mungkin ieu planet bumi aya wae, moal mungkin pasti akan aya hancurna. Buktina mesti hancur-hancurkeun ku jelema. Anu sakuduna hasil bumi nya, ieu mah bumi enggak dihancurkeun. Gunung dipohporan. Teu kan? Padahal mah lamun aturan ti Allah mah lain dipohporan gunung mah. Kuduna anu dicopot teh hasil gunung naon? Ieu mah dihancurkeun, gunungna dihancurkeun, lautna dihancurkeun, segala macamna dihancurkeun. Maka Johar pasar fil bari wal bahri bima kasabat aidinas. Kehancuran di muka bumi zahir jeung batin, bumi jeung lautan kusaha akibat sistem teu make aturan Allah, gerak tusan hirup manusia. Tak kurang nyaho sistem ibarat tapi nyaho ke aya terus mangajina gitu nya. Terus keimanan terhadap naon? Qada jeung qadar. Hari kiamat antum beliau malaikat yang Rasulullah yaumil akhir. Wa bil qadari, qada jeung qadar urang kudu nyaho. Yang kayak lamun saterus nyampe kana qada jeung qadar, ngaji lain kalah bikin mung. Ustaz Wali teu ngaji ge gering maneh mah bakal datang ka dieu. Percaya teu maneh? Bakal datang sorangan ka dieu. Ke lamun qada jeung qadarna paham mah. Wih, kos kumaha sih aya ieu teh disebutna aya kompas bisa ketarik ka dieu. Pokoknya rek hujan rek naon aya lain hujan batu mah. Pokoknya datang di dinya ka dieu. Hebatna sampai gitu. Karena sekarasa bagaimana indahnya dalam iman, indahnya di dalam Islam, bangga jadi umat Islam teh. Ada kepuasan batin tersendiri ketika terdatang kali teh rugi sarugina teh beda kumaha geus janjian jeung awewe anu geuris bari duitna aya tiba-tiba misalkan naon urang aya ban kempes urang arep nyium eueuh brengsek penting ieu main sial gitu. Padahal main duit boga naon motor-motor acan jeung ngagantianana gitu. Pokoknya ngerasa rugi kumaha sih? Engke mah keur bebelan teh bener-bener engke mah. Gitu nya. Karena ieu karasa kumaha urip karasa gitu. Nah, di mana orang sudah bela karena kebenaran, subhanallah. Anu tadinya bebelana karena kemaksiatan, malah dibalik ku Allah. Jadi bebelana teh karena kebenaran. Sedangkan Allah ridho, malaikat ridho, tempat ridho, waktu ridho, kabeh nu aya di muka bumi ridho. Ka ieu ridho di daharna ge. Menghirup meskitu kakara kayak lapang dada gitu nya. Jadi kembali diantar rukun iman yang ke-5 qada jeung qadar. Moal bisa dikupas ayeuna ya qada jeung qadar. Karena panjang ceritana gitu nya. Berarti anu kagerep naon? Baik jeung burukna itu menang Allah. Saeutik di lobah ieu rada panjang keur ngajelaskeun. Jadi kieu aya aturan anu pun digawean, aya aturan anu ditinggalkeun. Di mana ngagawean anu teu ecreup berarti hasilna ge teu. Di mana ngagawean anu bener maka hasilna ge nu bener.
di mana ngahasilkeun anu teu ejreg da pagawean teu ejreg ieu moal jadi bener. Da eta teh geus menang Allah. Di mana orang gawean teu ejreg hasilna ge teu ejreg. Moal dibalik ngagawean teu ejreg jadi hasilna bener moal. Eta teh menang Allah, di mana menang geus hukuman Allah ieu nya. Di mana ngagawean teu ejreg maka hasilna ge di dunia keneh teu ejreg. Moal bisa ngagawean teu ejreg aya hasilna ejreg. Ieu teh geus hukum Allah. Begitu pula di mana ngagawean anu bagus, maka hasilna pun bagus. Moal jadi teu bagus, da ieu geus hukum Allah. Kitu maksudna. Jadi ulah dibalik cenah dasar arek ka neraka, cenah pugu aya ngagawean bener ieu ke neraka. Makanya lain kalinya. Jadi baik jeung buruk teh geus hukuman Allah. Gitu. Jadi ngartikeunana gitu. Di mana ngagawean baik dapat baik, di mana ngagawean buruk singkat yang pemikiran singkat. Ya, di mana ngagawean buruk bakal buruk eta mah hukum Allah. Baik jeung buruk teh menang Allah. Nah urang boga pilihan, akal teh heuh. Ceuk Allah tahan teu ejreg, tahan ejreg, pilih ku sia. Hirup sia hayang husnul khotimah, hayang suul khotimah. Pilih ku sia, lamun hayang husnul khotimah, naon anu dilakukeun ku sia? Pertama, semata-mata hayang meunang ridho Allah, tata carana pun kudu sesuai anu dicontohkeun ku Rasulullah. Lamun maot harita, sia berarti maot husnul khotimah. Aya maot suul khotimah, ku Rasulullah dilarang minuman, ku Rasulullah misalkan dilarang misalkan berbuat zina, ku Rasulullah dilarang misalkan naon judi. Giliranana misalkan urang malah judi, malah zina misalnya. Pokoknya perkara-perkara anu Allah dilarang misalkan urang digawean paeh waktu harita. Maka maot urang disebut paeh suul khotimah. Nauzubillahi min dzalik. Hati-hati tah ieu pilihan urang. Make pertanyaan ari di mana urang hayangna. Arti suul teh anu teu diterima nya. Heeh, suul teh jore. Lamun husnul alus. Jadi seperti itu ya terkait keimanan masih panjang lah dia menambah bisa sekaligusnya, tapi mudah-mudahan waktu anu sesimpel ieu ya urang bisa nyampe ka dieu. Geus arek aya anu ditaroskeun mah kitu. Ku Mang Dina ditutup heula kan ya. Tutup heula dengan kifaratul majlis subhanaka Allahumma wa bihamdika astaghfiruka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.